Halus. Janjina isuk pangi. Rek kumpul kerek jam sakieu jam sabaraha ieu kerek datang teh. Kumaha ieu teh? Aduh, hampura wa. Orang isuk teh jeung si burik tah. Geus nyamot na sawah euy lah aing mah. Oh. Sekalian yang tadi geus ngadit jukut jeung si Kehe teh doaan ho. Jeung si Rujit. Mana teh Jit? Puluh. Pala puluh we sia Rujit ah. Aing mah. Si riweuh jeung nyamut di atuman dia ah. Ampun deh kah mah. Duh ngopi euy. Yah, anggap teh si Darman mah. Bang waduh sia mah. Demi Allah jang lah. Haji geros wan. Ka nyebut mah waduh jeung wa. Wa enak nih kelakuan deh. Ya di mana di Tiji kerek jam sakieu deh. Haji kumaha ya deh jual teh. Tumuan ku aing di tadi. Ya sama haji mah ban. Mas ngumrohkeun 7 urang we bolak balik ka mana ge. Mentak kudu dalah doa di isuk mah dia. Tadi isuk geus umroh deui haji mah. Mentak kerek jam sakieu ieu sibuk. Aduh, ampun demi Allah yang tidak percaya mah. Lain dah hayang tadi ka dia jam sakieu kerek jol ya. Sibuk. Umroh haji mah aduh. Apa meureun umroh geus 20 kali nepi ka ayeuna ieu. Gelo su ganji. Umroh nih ke 20 kali teh pantesan awak geus geboan tah euy. Ampun aing mah. Aya wae lah aing rieur. Aing aya naon ieu teh wa euy kudu kumpul-kumpul sagala aing mah siga pejabat wae deh. Asa ada ngareuh wasit teh. Haji. Puluh. Oh, sadar. Aya naon teh wa? Aya kumpul-kumpul sagala. Urang ye. Mangkading loba piduiteun nya teh. Yang kudu kumpul-kumpul kieu lamun piduiteun mah eudeuh kieu. Aya naon teh sada di weuh kieu ye deui lah. Ye lamun nelpon ye di gawat ye. Jadi kieu ieu teh ieu teh heuh. Ampura ya jadi ngadiri we teh. Jadi ieu teh urang teh nya perkumpulan urang teh teh euy sebenarnya mah geus diakui ku kancah internasional ya teh euy. Ji nyaman maneh Rujit ah. Jadi urang teh nanti disewa jadi agen internasional. Agen kumaha ieu teh wa euy asa ada dengar teh kah mah ieu teh. Agen internasional man sia teh. Tah ku sabab kitu nya. Piduiteun teh ya teh. Piduiteun ji, piduiteun. Geus dibikeun duitna. Geus kalem. Tuh daek ari kitu piduiteun mah haji mah lah. Ya gas we pokona mah. Puluh. Gani 10 ah. Jadi ku aing teh nya mah mungkin ana agen internasional. Lamun ku aing ngaran mararana diaslikeun mah mungkin. Tah, di dieu teh ku aing geus disusun sapeuting aing teu molor ye. Jadi ngaran-ngaran marane teh ku aing bakal dirubah kabeh. Jadi di mana engke urang bertugas teh ya heueuh, mane ngaran teh darubah ku aing. Tah, jadi kieu heuh. Ku aing ieu ngaran marane teh nya yeuh ji heuh man heuh. Sia Rujit geus diganti ngaran maneh teh ku aing panggilanna teh. Jadi engke teh ieu ngaran teh ngaran samaran teh ame diinget ku sadarea heuh. Nah, ku aing geus ngaranan ya di dieu si susun ku aing teh maneh teh. Tah, ji maneh ji heuh tah di dieu ku aing geus diabuskeun ieu Haji Kodir. Tangke lamun panggilan-panggilan teh lamun dipanggil ku si Durman heuh ji. Ngaran maneh teh Bram. Aing Bram lah, alus ngaran Bram euy. Heeh. Tah, ieu si Rujit kan, Rujit sia Rujit. Tah. Rujit ngaran maneh di dieuna Mul. Mul. Puluh. Tah maneh man heuh. Tah, ieu ngaran maneh Durman. Tah, Durman. Nah, Durman ngaran maneh ke panggilanna heuh ku sadarea Tatang heuh. Maya wa ngaran aing Tatang. Asa kudu menangan aing. Si Haji alus ngaranna Bram. Si ieu Mul, manja aing Tatang wa. Sana salus-salus Durman Tatang. Asa teu naon wa aing mah. Ngulir wa. Cing bale wa manya aing ngaran Tatang wa. Aduh aing intelijen wa manya intelijen Tatang. Aduh aing kembali nih wa. Geus teh dari makeun teh mah. Geus aing ngaran atuh Bram.
si rujit mul. Geus tadi makan jadi cek siwa kumaha jadi ku kulutus wae sih deh. Bener tetang. Nyawa datang. Tang, tadi makan ku sia tang. Sial siapa? Tatang sia teh. Alus teh ngaran dademan keur maneh cocok pas teh. Tuh pan watek tengenahan kadingan ge manya ke intelijen. Kemana tang? Kapan mana tinu cek si Haji ge waduh aing mah mulih mah manya aduh aing. Ganti atuh ganti wa. Manya tatang wa. Geus ade mana tuh? Tarimakeun sia teh. Alus eta teh. Jadi ngaran eta teh ameh di inget ku sadaya sia teh. Da alus Durman, tatang geus teh. Mana sih na sia teh? Teh. Geus tadi makan mana? Tatang. Terus sia hayang ngaranna saha man, hayang saha sia teh ngaran teh. Aing mah aya ngaranna J. Halus. J, bener J. Wah, J gitu dah wa aduh. Puluh. Enggak sademan tarimakeun sia teh kudu ngahargaan ka aing sia teh saeuting aing saeuting jepur sia teh. Aing mikiran ngaran maneh. Si Aji ge narimakeun tuh. Si teh si rujit dinarimakeun ditampilin ku aing geus sia teh. Balik di tuturkeun aku mah aing sia teh tuh. Geus sana pokona mah. Kitu we. Bram. Mul. Sia tatang geus udah setampilin ku aing geura. Geus ku aing geus disetorkeun ka ditu kadunungan sia teh. Ditampilin ku aing zaman pokona kitu lah. Tah geus Yang geus atuh lah aing narimakeun aing. Tengenahan aing manya aing. Barang geus lah aing tatang lah. Ai Durman tatang aduh aing ampun dek nyimpinan aing puting kacau aing nikah aduh Puluh.